Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing barudak anu balager anu palinter kumaha wartosna dinten ieu. Mugi-mugi diparengkeun ku Gusti sehat walafiat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Insyaallah dinten ieu urang belajar pengajaran bahasa Sunda anu materina rarangkeun tukang ing atanapi rarangkeun tukang ning. Anak-anak yang soleh dan soleha, untuk memulai aktivitas pembelajaran kita hari ini, mari kita awali dengan mengucapkan doa. Kita berdoa terlebih dahulu. Mudah-mudahan dengan pembelajaran kita diawali dengan doa. Mudah-mudahan pembelajaran kita berkah dan bermanfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman birahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mari kita memulai pembelajaran kita hari ini. Rarangken tukang. Rarangken tukang nyaeta rarangken anu ngantet tukangan wangun dasarna. Rarangken tukang dina bahasa Sunda diantarana an, en, ing, atanapi ning, ken, jeung na. Kita lihat contohnya. Yang pertama, kamari kuring ngaliwat ka sekolahan Teh Azka. Kita lihat nomor 1, sakolaan. Asal katanya adalah sakola. Ditambah memakai rarangken tukang jadi sakolaan. Yang kedua, di imah Mang Hamid mah loba dahareun. Asal kata dari dahareun adalah dahar adalah asal katanya. Ditambah rarangken tukang jadi dahareun. Yang ketiga, tuliskeun. Upama aya anu penting teh ambeh teu poho, tuliskeun asal kecap dari tulis ditambah rarangkeun tukangkeun menjadi tuliskeun. Nomor 4, ayeuna punini teh tos tujuhna. Tujuhna asal kecap tina kata tujuh ditambah rarangkeun tukangna jadi tujuhna. Dan yang terakhir nomor 5, bakating ku nyeri hingbay atuh manehna ceurik. Bakating asal kecap dari kata bakat ditambah rarangkeun tukang ing jadi bakating. Ini adalah contoh rarangkeun tukang an, en, ing atanapi ning, ken, jeung na. Untuk itu, mari kita lihat untuk materi hari ini adalah kita fokus dengan rarangkeun tukang ing atanapi rarangkeun tukang ning. Tengetan kalimah-kalimah dihandap. Bakating ku nyeri hingbay manehna ceurik. Kamerdekaan Indonesia teh kersaning Allah nu Maha Kawasa. Kecap bakating jeung kersaning upama dirucat kecap asal jeung rarangkeunna nyaeta bakating asal kata dari bakat ditambah dengan rarangkeun tukang ing jadi bakating. Kersaning asal kata dari kersa ditambah rarangkeun tukang ing menjadi kersaning. Rarangkeun tukang ing dipake upama ngantet kana wangun dasar anu ditungtungan ku konsonan. Contohna munggu ditambah rarangkeun tukang ing jadi mungguhing. Bakat ditambah rarangkeun tukang ing jadi bakating. Kita lihat huruf konsonannya adalah munggu, huruf konsonannya ada huruf H. Bakat huruf konsonannya adalah huruf T. Yang kedua, rarangkeun tukang ning dipake upama ngantet kana wangun dasar anu ditungtungan ku huruf vokal. Contohna estu ditambah ning jadi estuning. Kersa ditambah rarangkeun tukang ning jadi kersaning. Huruf vokalnya estu adalah U. Kersa huruf vokalnya adalah A. Guna jeung hartina. Bakating ku nyeri hingbay manehna ceurik. Kamerdekaan Indonesia teh kersaning Allah nu Maha Kawasa. Rarangkeun tukang ing, rarangkeun tukang ning gunana ngawangun kecap pancen anu ngandung harti pangantep. Untuk itu, anak-anak pasif yang soleh dan soleha, silakan dikerjakan buku paket Bahasa Sunda halaman 34 latihan 4 dan buku paket Bahasa Sunda ya di halaman 36 sampai 38 bagian A dan B. Pak Asep cukupkan pembelajaran bahasa Sunda hari ini. Mari kita akhiri dengan mengucapkan hamdalah.
Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih, kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.